Wahid parantos tilar pundut kun gaduh. Sebagian besar ilmu intelektual apa Kang Gus Dur lain baik di dalam negeri secara nasional, justru di luar negeri secara internasional. Tapi Indonesia mah diajak pinter Gus Dur itu atas siap. Mantap terus we kiai nu apal mah rek ditarima rek itu nyaritakeun keistimewaan Gus Dur. Tapi atuh anu mukakeun hate mah lain kiai Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kejeniusanana telah terketahui ku para kiai-kiai sejak umur 3 tahun mulai kaciri kejeniusan. Terus sampai ke luar negeri. Sampaikan ke Bali ke dia pohara luar negeri. Jelema nu dipake kasieun ku Soeharto kecuali Gus Dur. Aja Gus Dur na ngome ka Soeharto deui. Biasa kan. Dipake kasieun deui ku Gus Dur. Asa dibunuh sampai 3 kali di zaman Soeharto. Tapi nyana tenang-tenang. Namun beteungna emasan mah atau modalnya da geus garua. Urang waktu karak diancam setik we gajeus di jero imah we ngoncian maneh. Nyana man. Kitulah seorang Gus Dur berangkat ke Mesir pertama tiluan nyana rek sakola. Al-Azhar datang ke Mesir, babaturanana ngomong ke kota ya, beli baju, pesen kamu, pesen. Babaturanana mesen aya 11-an, kabeh nu cari cing didinya, kabeh mesen kaos, nu M, nu L, nu M, nu L. Nya nama kalau ada S saja. Sedangkan nyana pongkodena jelema. Kepercayaan kabehan kok pakai S, jadi udah S aja. Babaturan nu M, nu L, nu X, nya nama S. Belikan bener, nya nama S. Ternyata S di Mesir sarua jeung XL di urang. Barang dipakai teh, nu S lagi kos jubah tuh. Apa kata saya juga? Tinggal nu saja nu meuli XL, nu meuli L, segala sareuing gajah heunya. Potongan di Mesir jeung di urang, lain deui. S-na bisa dipakai ku jelema gendut. Itu tertidinya geng luar biasa pohara asup dina sekolah saminggu gitu. Asup 2 minggu gitu. Tinggal babaturan abe bingung. Aing mantap bingung nyana mah sanajan teu sakola ge pinter bisa bae ngajawab. Babaturanna mah mun teu ajak sakola tuh jadi ngapodoan kan. Di sekolah berangkat tengah jalan dulu film bagus amat tuh filmnya. Ulah sekolah orang nonton film bae. Tapi ketika ditanya ku dosenna malah ngabalikeun deui ka dosen. Iyalah dosen jadi bingung ketika ditanya pengertian eta dina Al-Qur'an naon ayat sabaraha asbab nuzulna kumaha dibejakeun teng. Malah balik nanya ka dosen. Dibalik wari dosen jadi muridnya nyana jadi dosen. Itulah Gus Dur. Ternyata tidak ada susah ini naon gitu pendidikan ilmu di Al-Azhar pindah ke Baghdad. Pindah ke Baghdad panjang dong di Baghdad mah sampaikan kawau jeung Saddam Hussein. Itulah Gus Dur. Jadi lamun dibukukeun pohara jasa manggi gurunya di ditu guru thariqah di dieu geus gitu. Dijadikan murid ku salah sahiji guru thariqah. Kemudian di Baghdad manggih guru istimewa di beatna langsung yang nama dihareupeun dan kalau di luhur makbarah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Langsung tidinya amat nama urusan thariqah. Di Baghdad sangat menguasai bahasa, budaya dan sajabana. Tokoh-tokoh Baghdad pucana di deketan sampai ulama nu ngaran Kiai Haji gitu
Muhammad naon eta di Baghdad tungtung hari eta memuji ke Gus Dur sehingga Gus Dur kata di ngaranna Abdurrahman hungkul ditambahan ku Wahid. Jadi Kiai Haji Abdurrahman Wahid eta menang gelar ti guru thariqah. Jadi Wahid eta pas kabeneran ngaran bapakna padahal ngawahidkeun ka Gusti Allahna geus tamat. Tak gelarna Abdurrahman Wahid. Kukula kaselain dicaritakeun dia tetep bae teu percaya dalam hati. Kiai-kiai malah ngajebian. Malah sebagian Habib jeung kiai teh ngeceng kana fisikna, ngagogoreng butakna, ngagogoreng kana teu bisa leumpang. Eta teh ningalikeun kabodohan para kiai jeung para habaib. Sebab teu meunang ngagoreng-goreng buatan Allah. Sebab diomongkeun buta jeung lumpuh moal nganyageuran. Diomongkeun sakitu teh diomongkeun sakitu. Tak temenang orang ngomongkan si hidung sia gitu si putih sia ulah si buta temenang eta di urang teh kos kitu istimewa na Gus Dur telah terketahui sejak mulai Gus Dur diusir ke Baghdad terus ke Belanda terus ke panggil negara Gus Dur balik ke Indonesia, jadilah nyana Dewan Syuro NU. Kemudian nyana jadinya ke NU, kantilna. Oh, jadinya luar biasa, nyana jadi badan sensor film. Jadi kiai tapi masuk di badan sensor film. Wah, kabeh. Kiai malah lundur. Banyak dipimpinku. Jelema tapi nuturkeun bintang film. Gus Dur dek nuturkeun dek henteu sabodo. Ternyata misi dan begitu ditanya lantaran film-film gitu anu asup ke Indonesia geus keterlaluan. Sedengkeun lolos bae sensorna nu bisa nangani maka Gus Dur terjun untuk meminimalisasikan supaya ulah keterlaluan. Itulah pikiran-pikiran dan tujuan-tujuan Gus Dur. Asup di artis, asup di pemain bola dan lain sebagainya. Tapi hijinya nama endut. Naklukkan manusia diajak karena jujur dan adil. Menuju ridho Allah subhanahu loban ke harti. Tapi setelah beberapa tahun. Perlu diceritakan kiai-kiai na loba jasa Jawa Tengah jeung Jawa Timur uta tadina geus mufaroqah jeung Gus Dur bahasa NU pisah lantaran imamna dianggap batal setelah 3 tahun ke 4 tahun ieu nu mufaroqah ku hari mutabaah deui ngamakmum deui lantaran ningali positif Gus. Sebab ayah bangsa babaraha jelema kiai nu dibeat ku Gus Dur. Jadi guru thariqah Gus Dur. Tak guru tarekat maka kitu. Lain nu make udang-udang sorban, jubah, kadang-kadang tahu nih ngan duit maka kitu. Zikir itu di istana, zikir di Senayan, bohong sama. Artinya zahir sama. Nu hese batin. Itulah Gus Dur terus kabladina pohara jasa sampaikan ke rencana-rencana Soeharto terketahui ku Gus Dur. Terus langkah-langkah Soeharto teh dipikelaan ku Gus Dur sampaikan ke bendu Soeharto jangan biasa-biasa. Ieu Gus Dur anu pohara panjang menyeritakeun Gus Dur geus anggeus-anggeusna lantaran loba keanehan-keanehan. Di antara nu aneh nyana ke Australia. Di Australia itu sholat-sholat diramaikan ke wartawan bahwa Gus Dur sudah tidak berani sholat lagi dan tidak mampu sujud karena perutnya terlalu kebesaran. Panjang tak di koran kos itu dibaca. Tapi ternyata anehna orang di Jakarta mah ke Australia aya bae di Jakarta. Jadi ditanyakan ke Australia, cek keluarga dan jangan mana. Jadi di imah ayah di Australia ayah. Eta nu asli itu mana?
Karena orang mah di ngora aya berang tapi di kolot aya peti orang-orang kayaknya saja garua. Orangnya beda jam. Saya datang di majelis juga lo baca gitu. Sebut buku lagi nya ngarannya. Saya tadi ngora berang di kolot peti sebut dulu ngarannya. Masya Allah, Gusdur parah. Kemudian waktu Kiai Munawir Kerapiak maut, wasiat hayang di imaman pertama ku Gusdur. Kebenaran Gusdur dah keraya di Australia kami. Terus si Munawir di Pandian, nu berani nyalakan tidaklah lantaran ayah wasiat seperti itu. Lantaran Gus terlalu lambat, Gus Dur tetap masih di Australia, ditelepon ke protokolernya, saya masih di Australia. Jadi tidak memungkinkan, maka keputusan para kiai 10 menit Gus Dur tidak ada, kita laksanakan soal. Ditunjuk guys kiai nu bakal ngimamanan. Siap-siap 10 menit, 5 menit, kemudian 7 menit, 8 menit, imam geus tereh kahareup lantaran make acara itu penyebutan. Begitu semenit deui torojol Gus Dur assalamualaikum. Langsung we kadinya kahareup. Imaman maka sebelah jepit sabelah ejo sabelah beureum. Itulah Gus Dur lebih dibejakeun anu unik-unikna seperti eta. Iya ditelepon ke protokoler Gus Dur di mana sekarang? Sekarang masih di atas kapal. Di mana geus imaman gitu. Tah gitulah seorang Gus Dur duka tarima kukula kapohadaanan. Hese diceritakeun. Di mana biasa terus ngobrol terus. Eta nu nelpon di kapal kene nyanana imaman ngobrol mana nu asli. Itu Gus Dur. Sababaraha macam keunikan ketika nyana diundang awal ka dieu sekali pohara make kitu tata cara sesuai jeung aturan nyana teh datang. Padahal teh ka mana-mana. Nyana teh diundang torojol. Iya Gus Dur. Jadi nyana secara terketahui maka Cilongok 3 kali hiji acara keagamaan haul di masjid. Kedua acara kenegaraan deklarasi mentah di dieu di majelis. Katilu acara kekeluargaan lebaran nyana ka imah kula acara silaturahmi. Etalah nu terketahui Gus Dur di mata itu masyarakat Kabupaten Tangerang kadieu 3 kali aya deui kadieu tampak terketahui. Itulah Gus Dur nyana nanya naon bae silahkeun nanya politik, nanya ekonomi, nanya urusan agama. Saat-saat di Indonesia darurat masalah politik, masalah ekonomi, masalah agama lamun can diputus jeung can dijawab ku Gus Dur can selesai. Kurang ingat ketika tsunami cecok ulama Indonesia. Sebagian kudu disalatin, sebagian ulah, sebagian pandian, sebagian ricuh. Putus ku Gus Dur. Tidak usah. Cukup saja gali hijikeun. Dalilna darurat dibaca tenggunya di jamu Jawa. Nu ngomong ulama kasih. Ketika rame masalah itu urusan rokok. Rokok mui ngaramkeun ricuh datang ke Gus Dur. Gus Dur tidak ada ulama di Indonesia hanya 3. Mui harus ngaji lagi. Cukupnya nama sakit juga nggak jawabnya. Cukup sakit itu saya mui harus ngaji lagi. Cicing mui. Untung nama keputusan anak cek mui haram juga bagi yang hamil. Don ban. Insya Allah. Ketika Gus Dur diisukeun jeung awewe, direndeng-rendengkeun jeung awewe jeung artis menjelang pemilu luar biasa. Oh, ricuh. Gus Dur mah seri bae, saya masalah sugan ngajawab terus bae ditanya ku wartawan. Gus, bagaimana itu? Betul apa tidak? Itu kan untuk memperlihatkan keunikan dan kecanggihan alat saja. Cukup aja gitu ngajawab.
Berarti kecanggihan alat biasa tangkadinya terjawab sudah. Ini nama detik ngajawab. Itu tah seorang Gus Dur. Segitu aja kok repot. Masya Allah. Ya lamun Gus Dur nyaritakeun jeung kiai-kiai jadi babaturan Gus Dur. Di politik, politikus kabeh babaturan Gus Dur. Di ekonomi kabeh, ekonom babaturan Gus Dur. Terus rakyat jelata, tukang beca kabeh ngarasa babaturan Gus Dur. Ieu kahasian Gus Dur, ka encek-encek. Encek kabeh babaturan Gus Dur kabeh, Katolik, Protestan kabeh. Sebabnya adalah kepala agama, ketua agama, pemimpin agama sadunia nyana nu ditunjuk. Mentek naon bae can anggeus mun can diputus ku Gus Dur jeung urang teu nyaho keaslian negara tanpa Gus Dur saat-saat kamari. Urusan ekonomi nu aslina kumaha di Indonesia nu wani ngalum-ngalum ngababerkeun lain urusan politik bener jeung teu benerna nya nama pas-pasan nyarita sakitu aya. Dan lain sebagainya. Nah iyalah Gus Dur di Indonesia luar biasa dihormati bagi kalangan intelektual secara internasional geus sarua, bahkan diengke bakal loba-loba tokoh-tokoh Kristen, tokoh-tokoh Protestan di luar negeri anu arasuk Islam lantaran ngobrol jeung Gus Dur. Di urang Belanda, orang Inggris, orang Jerman nu arasuk Islam wasilah ngobrol jeung Gus Dur bakal berbunculan. Terakhir engke bakal muncul sekira-kira ya Mas, sekira-kira memungkinkan murid-murid Thariqah Gus Dur. Unik Gus Dur mah jadi luar biasa. Terakhir pertemuan kiai, 3 kiai. Sebulan sebelum wafat nyana bertemu dengan kiai nyen kitu hiji kisah di pawayangan. Wayang kulit jeung wayang golek nyaritakeun di hiji imah inu ku tatangkala di sisi. Berbagai tatangkalan imah aya. Terus di tukangna aya empal, terus aya pertanian, seluruhna aya we. Warungna aya. Ya iyalah digambarkan di keluarga si Semar. Jadi eta imah kita diatur, diurus ku si Gareng, ternyata si Gareng kos kitu we esek waing teh si Gareng atuh. Ternyata boro-boro terurus, menang sababaraha poe atau bulan, boro-boro empang beres ternyata ucaya. Tangkal alapara ragagan teu pugu. Lau non hewan-hewan kotok pararanya gitu kene embe ternyata nu mapal diantepkeun dae dipanggil si Gareng ku si Semar isi aku main ternyata teu bisa cekna urusan ku si cat abah ge hiji-hiji di pertanian di perkebunan kemudian perikanan pertanian ieu tah cekna teh naon gitu ngaranna perwakilan geus teu kawatakan cek si Gareng teh maningan itu bae cenah si Cepot habek. Cepot dipanggil cek si Cepot teu bisa kula mah lamun can dibere ilmu na sakolahkeun heula atuh kula cek si Semar ulah sakola urusan kos itu mah tapa bae. Memang urusan rumah tangga kudu tapa. Mungkin ge hasil tapa bakal menguasai seluruh. Tina embung jadi daek singkat nama si Cepot ya ditapakeun 3 tahun ku si Semar. Kadang geus 3 tahun ku si Semar ditapakeun, ieu teu balik-balik si Cepot. Tapa bae terus. Si Semar teh ieu teu balik-balik ge teh anggeun si Semar. Heuh, sia ieu pan geus datang ka waktuna ilmu ti Abah mah ngan datang kadinya doang. Geus gara balik. Itu cek Cepot dek neruskeun ilmu. Atuh pan neruskeun ge kudu aya guruna. Justru kula boga guru anyar salian si Abah. Atuh engke sia ngaleuyan aing. Cek Semar. Kekaleuyan deui kula mah ngajalankeun tugas we ieu mah. Ke guruna saha?
aya nu datang bae ka dieu bisa kapanggih moal bisa ieu mah khusus bae cenah guru teu bisa dipanggilan ku nu seje keukeuh si Semar nisambali tapi cepet diteruskeun pertapaanan maka Semar balik deui dongeng jeung anak-anakna urang nungguan si cepet ieu kitu tapa teu balik-balik tah eta sabulan samemeh maot nyieun kos kitu berarti nyana tapa mun balik-balik datang ka Quran kitulah Gus Dur nyieun anekdot melalui wayang nah numantak cek Ki Semar atuh eueuh si cepot bae imah teh dikeun teh heula ka Kurawa Pinteran naon cenah kan jas gareng teu mampu lantaran teu sakola aya geus sakola itu tatangga Kurawa kitu naon didikeun ka Kurawa mendak ieu imah tangga kuari keur dicekel ku Kurawa lantaran cepotna tapat teu balik-balik kitulah urusanna ditayangkeun eta tengkengan kumaha keputusan Kiai nu tilu antara kitu izin jeung teu izinna bakalna aya 2 episode di akhir ke cepet bakalna hudang deui kudu dia di anekdot yang pikirankeun urang nah ieu lah mun dicaritakeun ti awal mah tukul ge kudu ngadalang heula burung ieu mah sakelumit we gambaranna seperti eta runak remikna nu pohara unik sebab Gus Dur mah terunik dari yang unik ialah Gus Dur teraneh dari yang aneh percaya itulah kenyataannya Gus Dur adalah Gus Dur memang sulit untuk menggambarkan membukukan Gus Dur sebenarnya lantaran nerka Gus Dur kula didatangan ku sababaraha kedutaan ieu utusan Gus Dur ketika seorang duta ngobrol di Gus Dur kita ka imah kula ieu nu ditanyakeun bagaimanakah mengenal Gus Dur atuh gua ganti teu bisa ya kemudian sababaraha kiai di Jawa Timur jeung di Jawa Tengah kiai sepuh kemudian namu ka Gus Dur ka Jakarta ceknya sampean sebelum pulang harus datang dulu ke pasar Komisi bere alamat datang ka kula begitu ambrok di lawang kageteun di kiai tak kaget ini mah anak-anak ternyata saya ini suruh ngobrol sama anak-anak kada dengekin lah terkula tapi tetap jana akhirnya ngendong ngobrol jeung kula akhirnya panjang cerita saya seorang kiai di Jawa Timur anu datang ke Gus Dur kita ka imah kula di Jawa Timur ge leuwih ti 3 kitu kene di Jawa Tengah ini loba ngobrol-ngobrol tentang Gus Dur baik di kalangan politikus maupun di kalangan kiai kula sok nyabit Gus Dur lantaran di Tangerang tidak mengenal Gus Dur tidak mengenal NU teh ya eta teh organisasi milik urang anu nya nama Ahli Sunnah wal Jamaah selain eta adalah di luar Ahli Sunnah wal Jamaah seperti Muhammadiyah dan lain-lain sebagainya jadi tetap baik milu atau milu urang secara praktis di itu NU urang teh ajaranana di Indonesia adalah diwakili ku NU. Untuk memperkenalkan NU di Kabupaten Tangerang, Serang, Pandeglang terus sangat sulit. Maka kula pernah dipanggil untuk ikut praktis di NU. Jadi panjang dongengnya. Nah, akhirnya menolak kula lain siap untuk mengabdikan diri di NU membawa bendera NU yang memperkenalkan syariat-syariat tapi keterbatasan anu aya di kula. Gus Dur mah hebat urang embung masalah. Kitu kene ketika PKB di deketan kumanehanana kula boga aturan-aturan jeung hujah-hujah. Masalah. Nah gitulah tapi kedekatanana anu luar biasa di luar nu terketahui ge pernah ketemu pada tahun 80 di 9 Muktamar Thariqah di Utuhiyat Ranggen Demak baheula mah dipimpin ku Gus Dur teh berbarengan 1 hari setelah Muktamar NU kemudian Muktamar Thariqah di Jawa Tengah Ranggen Demak nah ieu khusus tempatnya yang khusus ketika nu khusus Indonesia ya dipimpin ku Gus Dur umum ge sarua
Tapi loba keunikan ketika mulai Gus Dur sebentar lagi akan ada tamu kita dari Inggris. Ini adalah ahli thariqah. Bener, kebal jol jelema make levis. Make kaos hidung, make rangsel, teu make kopea. Eta teh ahli tarekat nu geus bisa hiber. Entak besingke ngamangi make levis. Mawa. Luar biasa. Jadi kaget tercengang kabeh, tercengang ternyata eta adalah babaturan Gus Dur. Coba jangan cerita tentang tarekat, jangan ngomong deh. Tidak akan lama lagi tamu kita dari Belanda, ini pun ahli tarekat, nanti akan datang. Coba datang, bener baik. Sarua baik, maka salah merecet. Bahkan gesper lagi kada delegeun baik. Percis pos penyanyi. Merecet sangkapena merecet, tapi ia justru ahli Allah subhanahu wa ta'ala. Nunggu jadi eta. Nunggu jadi. Diceritakan ke Gus Dur bahwa ini akan menjadi dosen di Indonesia selama 6 bulan kan orang Belanda ya. Diperhatikan baik teh yang dosenan di Yogyakarta. Kemudian cerita tentang Banten aya nu poho tah si dosen orang Belanda yang ngalbedakeun ku ngaranna. Ayah hagen-hagenan. Nah, ya cerita menceritakan tentang Syekh Maulana Sanuddin, Syekh Yusuf dan Kesultanan Banten. Ayah nu poho nyana teh meureun. Tak kamuridna tunggu sebentar. Lep eueuh tibernya na ka dieu ka Banten. Terus ke perpustakaan milian, sanggeus-sanggeus sekitar 5 menit langsung aya deui di ditu. Eta teh lalakon lain lalagaan. Masya Allah. Urang apa mun carekan kuno kolot lompat ka nu ngora. Urang sarua teh ge. Ngan ai itu mah ahli Allah, ai urang mah ahli nyandung berani ka matu. Kaunikan eta teh kaunikan babaturan Gus Dur. Ta eta jelema nasab kita hebatna, eta adalah murid Gus Dur. Ini kumaha coba? Mantap nyana mah istimewa ketika main bola baheula Brazil jeung mana? Kula bukan mah. Ditanya, mana nu menang? Anu sabaraha menangna? 1 ternyata. Iyalah Gus Dur. Ketika ditanya perang antara Amerika dan Irak, nyana ngajawab perang yang panjang. Mana yang menang? Irak. Titik. Bener kenyataannya. Naon nu diomongkeun ku Gus Dur teu pernah meleset. Tapi ketika urang diajak berangkat, pinter. Itu bisa. Bangsa Indonesia berarti di nang gitu ngaranna ditilai sekian persen, otak na ieu sekian persen lemah mantap moal aya nu kelas internasional di bidang olahraga main bola sak neng moal jadi dunia Indonesia. Modal gede ge moal we ka jeung kumaha. Nyanyi saneng moal bisa kelas dunia. Orator saneng moal kelas dunia. Politik setelah Bung Karno moal aya nu kelas internasional. Lantaran teu bisa diajak pinter ku Gus Dur teh bisa. Gus Dur ketika tek ngobrol dengan Bill Clinton rencana cuma 20 menit tapi 1 jam. Berikutnya mohon ngobrol di telepon teh lain sekali, lain 2 kali. Bahkan dikhawatirkan Bill Clinton masuk Islam. Coba eta. Entar ketika datang ka dieu silaturahmi kekeluargaan, ka dieu ka imah kula, nyeuna diteleponku gitu. Bus langsung hari didengekeun ku kabehan hiji kadeung kemudian kedua deui sarua ti Amerika kan tinggal urang mah nonton bahasanya na baca becos secos eta orang Gus Dur popoara jadi nyana memiliki 7 bahasa anu istimewa ialah Gus Dur setelah Bung Karno tidak ada lagi manusia istimewa kecuali Gus Dur entah ya nama teu make tek make tek kumaha aja teu neuleuh nama istana nu biasa dimumule pakai ngaji padunya nang. Kiai ngarawat kitab pan datang kali itu ke istana. Lantaran ayah protokoler tidak boleh jalan depannya, jalan belakang aja. Presiden bos gitu.